Dina hayang nyanyi nepos ieu jadi hayang utah aing. Lamun teuing cede. Gini aya Mang Cepot. Goblok si nyebut Mang aing dagur ku aing. Emangnya si aya alo aing? Ari Mang Cepot. Nyebut Mang goblok dagur si aing. Aing mana pipiluhun make jeung hayang miluk lalajo saya marah nanaonan asia. Ngapa nayang ningali pangalaman? Pangalaman kalamana naon si teh ngajadog di gogobrog. Sakitu mah masih geus bau taneuh teh apa? Rek modar bapa maneh teh geus aki-aki. Urus ku sia sadeung di 3 menit deui mah teh. Da meunang kitu atuh Mang Cepot. Koplok sebut Mang di mana dakor waing. Nah atuh meni alim sebut Mang hayang disebut naon? Aa. Komo setan? Emang sia di aing? Hayang naon atuh? Tuh obos. Oh saya atuh mangga obos. Nah itu baru gena orang laju saya marah. Ayo bareng nyayu bareng ngan ulah bareng teuing jarakna sakilo aing teu heula atawa sia teu heula aing paneuri kudu aya jarak. Hayang bareng montong pung mun bareng sia emang sia teu dulur aing. Iya, dengerin ku siap matak naon lah musyete. Aja dong di goblok. Goblok musyete. Anjir goblok aing ditonyok. Kurang ajar si awak. Poho cing sabar. Cing sabar. Naon si geger nyeman. Tonton teman cepot. Kau siap. Obos punten obos. Bina-bina teing bapatung siate. Iya siate. Namun anjir aing tersepas siap goblok. Aing rujit tepuk siate. Aisyah benar mau duit. Aya. Hari-harinya. Titipkeun ka aing. Ah. Budak mah teu nyaho duit. Lain naon da imah amanah ti bapa. Ulah lamun aya jajanan kakara kedah dikeluarkeun. Amanah ti saha? Ti bapa. Heuh aing. Aing ge amanah. Ti saha? Ti karuhun. Ti Prabu Silitonga. Si koplok ngomong nama gini Prabu Silitonga. Kadanya aing keur ngising di bekat tetulu si koplok. Goblok setan pun. Tina naon di demit nyanyana. Tah kitu jeung dulur mah akur. Hehe. Ayo. Ya ayo. Ayo. Tapi yang bareng. Mung. Barang-barang dicentang si aing. Ya, yang bareng jemang cepot. Montong. Mau dibikin, saya duit aku aing. Non. Mau dibikin. Ayo tuh. Ayo. Ayang diakon. Allahu Akbar. Dedengian teh hayang digenong. Ya, yang diakon. Si beba. Tegableg cedok, si teh. Bina-bina teuing make jeung nyer jadi aing nyeri leungit teh mah. Make jeung hayang diakon sareng rupa. Hayang diakon atuh ku bos cepot. Mumul. Hayang diakon. Ye, hayang disetrum ku aing. Bina-bina teuing si aing mawa paru diparut si ku aing. Hayang diakon atuh ku bos montong. Lubang si lubang. Hayang diakon. Montong. Karunya sia karunya blong. Kesudi najis teh aing ngakon sia sakitu lah gedu teh si teh. Jeli ngucur jeung bau jeung naon. Hayang diakon atuh ku bos. Montong. Mau bere duit ku aing. Usah atuh. Anjir aing ku duit tah buat leleh teuing euy aneh leuh. Sok buruk. Aya nanya. Heeh sok. Hebuk. Di mana-mana anu diakot di hareup lain di tukang beleguk. Da bos cepot mah teu puguh mana tukang mana hareup. Kapina-pina teuing sia teh. Sadi. Lamun teu kitu ku aing da lunggeun goblok. Apa hacing sabar, cing sabar. Sabar. Saburu geger nyaman wae sia teh. Tok. Siap, mangga. Eta kokot mentung kana mata. Aing aing kumaha leumpangna katutup. Oh nya punten atuh. Tuh.
Oh, kula nyekek teuing. Henteu. Mang goblok ning tarik sampe jeung nunggu leuh. Henteu, ya mah henteu tutuk goblok kitu. Sabar, Ci. Hayang nyekek si anjing. Sabar, Ci, tenang, Ci. Sok. Tarik teuing goblok. Oh, iya punten atuh punten punten. Sok. Jeung beurat si teh gede dosa babeunyi teh. Beurat ku dosa si teh. Heeh. Yang kanyut ya gede dan karena bujur goblok sih teh. Kagak aja sih teh. Dompetnya juga gede. No resepnya tidak. So atuh lempang. Kela ada berat sih teh tu. Bos. Nawan. Yang gii. Astagfirullahaladzim. Turun. Lan. Turun. Nah yang gii nanti dia. Alah sia ampun aing turun hayang kiihna di dieu turun hayang kiihna di dieu dina tonggong hey atuh hangseur hayang kiih di dieu atuh bos cepot montong hayang kiih di dieu astagfirullahaladzim bubeuteun si aing mah ada bare duit si aing bade sok kiihan. Catur di jalana Astra Jingada wala seorang budak puncir parantos aya dugiknya tekap alun-alun tirta dahana budak puncir cek paribasana surak resep peningali nugelut Astra Jingalanda wala mahlurak lirik neangan Gatot Kaca. Benerannya mun kieu teh juragan anom ngagorowok da wala ya aing di luhur tadi ya kuring teh ieu mah aneh ningali si bucir budak keneh resep gelut teh budak teh ningali gelut teh meneh atoh deuleu ngajrag-ajragan eh emang da wala cir di mana beladi teh emang da wala lajuna meh deukeut ai cepot mana jajan baso. Duitna dibare ku abdi 5000. Aya jajan baso 2 mangkok. Kana enteun teh ditinggal ku tukang baso. Mang Dawala. Naon? Ari ieu teh saya marah teh marebutkeun naon? Ieu teh saya marah teh marebutkeun awewe buncir. Awewe? Nya. Awewe wae diparebutkeun. Jiga nu awewe de awewe we. Heuh, da awewe na geulis. Geulis? Nya. Ah, sagalis-galisna ge awewe anger awewe. Mana awewe na? Tuh, tinggal itu. Mana? Tuh, dipajangkan di papanggungan tuh. Aya umul-umul yang di papajangan dua-dua. Nu mana? Tuh, nu tengah. Tuh, nu penjaga tuh. Penjaga tuh, nu itu tuh, nu kerengorong penjagaan tuh. Penjagaan tuh penek sebelah tuh, dia penek, itu jangkung. Tuh, nu itu. Minas tikar sayang kumampara. Barang ye budak buncir ningali kagelisan Dahanawati ngadak-ngadak aya rasa anu beda dina manahna rasa cinta unggaran nyayang dina manah birahi anu ngawitan ngancik dina ati ngadak-ngadak ratuk tutungulan cing sarareak kageter kana jajantungna ye budak buncir. Nya tuh cir mah tak dipare saya marakeun oge. Alana, ya hate jadi kieu. Naon cir? Oh. Mang Dawala na aing jadi ngageter kieu. Gusti nu agung ya geus disebut bogoh teh. Nah, jadi kieu Mang Dawala tulungan. Naon? Mang Dawala ya soca meni alin ningkati anjeuna yang nempo wae. Si goblok bogoh beureun. Aduh, buncir heudan norma babatok sia ge. Alah Mang Dawala yang caket nempona. Cir ulah. Hayang caket Mang Dawala. Ulah. Cir. Hayang caket Mang Dawala. Cir. Hayang caket. Bocer. Ah, paduli lain anak aing goblok. Masia we.
Biasa dicari cetuk tuh, itu sebut si lembang itu loh. Bisa diain sebut tuh lurah. Malum budak letik, sanajan nyamperkan kita yang nyarek. Ya budak kuncir teras-terasan ngadeketan ya papa jangan anu dipajangkeun nyata Dewi Dahanawati anu aya di sapinggireun di alun-alun. Ya budak kuncir memang seket socana bari jeung geget ningali ieu kagelisan Dewi Dahanawati. Dahanawati dipajangkeun dina papangan. Jadi panempo sadayana lalaki anu kaedanan ku Dewi Dahanawati. Menai taun awi lantaran ditawuran. Lain-lain pada diri bagadeun. Ia budak buncir teras-terasan nyamperkeun bari jeung tetep sacana manteng netep seukeut bari jeung geget bari jeung teu oleh-oleh dina manahna ngagero ieu namina Dewi Dahanawati. Dihanapkeun papanggan nyata dina pager bari ngadaplok ieu budak kuncir bari nangeuy gado ningali kagelisan Dewi Dahanawati. Gusti Nu Agung meninggalis. Ya atuh. Ya gado anu disebut Pogoti halo. Ya soca meni emung pisan nyalieuk ka batur lintang tingka anjeunna. Iya marah anu disebut cinta teh ningan akhir param kadala bawa bantah maka tingali yolah ya Robi neng meninggali lami-lami ya Dahanawati raos nate manah margi teraos margi ayat jalmi budak letik merongken wae tita tadi bibi man len tingali bibi mana tadi kanap makhluk naon anu mana nen tingali tadi kanap makhluk naon bibi mana pokon kakaula pemit lepat nen itu te bangkong korodok bangkong korodok leres tobat tingali bibi mana ini gila anu pona kegila tingali lehona ke ngucur. Ayo bangkong korodok teh sok ngegel atau hente. Ayo ngegel mante ngan sok ngejebian. Bibiman baledok. Baledok bibiman baledok kaulah rujit nempena rujit. Simeh. Alim neng abdi malim digegel. Enuk itu sok ngegel. Ngegel tara lesot namun cenaya guludug. Bibiman baledok, bibiman galedok rujit, tempena rujit. Gila. Ieu budak kuncir maklum ari lebet nama Gatot Kaca anu kagungan ajian Sapta Pangrungu. Sapta tujuh. Pangrungu pangdengi jadi pangdanguna Gatot Kaca tujuh kali lipat jalma biasa. Sanajan geger nyeman ieu Dewi Dahanawati sareng ieu emban Ece Centre pertelam ngamang bolet kadanguna. Nyentuh kena ati na Gatot Kaca ngejerit maratan langit ngejerit maratan jagat tetiasa walak kaya kacinta anu munggaran pangrasana pegatnya tekupang hina jeng pancacina Gusti Nu Agung gak karaya aing bogoh gawewe aing disebut bangkong korodo yalah ya Rabbi Nu Agung muha aing
Sabar-sabar ngehese gini ini teh kumaha. Lebih ada yang harapan musuh ribuan aing jeung di badan disebut panggung gorodok nih. Kelelayan, mana waktu kelelayan. Bapak. Bapak. Ayang maut, Bapak. Tapi manting hal itu gini ngestaya. Sionun, meren sionun. Tobat teuing bibi man geus hese teh kumaha. Bibi man, nen, tingali bangkong horolog teh ini bibi man. Ngaleos kitu. Ngaleos geuning ka bibi man boga sieuneun. Sieuneun neng tingali meureun seueur ku kupu. Nari bangkong sieuneun ku kupu, henteu. Sokarang wae bibi man ngarang, bibi man sokarang wae. Bibi mah terang-arang tapi ngorong. Bibi mah tingali itu paman pati parantos paduh harapan yang patanang. Dadah teing bibi mah menikarunya teing paman pati geningan ngabelaan kaula. Leres nen, urang nonton deh hayu nen. Ya patanang anu name daftar geladan teu ayeuna. Nyali. Nya eta ti nagara kiri ka dasar Takasih. Gangga Sakti anu ngantosan giliran. Datang nirak tangan deman. Datang niratang ateman sewuh mangkuling ngandrana yakin aing poe ieu dahanawati bakal kapoyong koi. Aing poe ieu jadi patanang anu pamungkas. Da yakin eta lawan patih teh katempona ka deseh tuluy. Geus waktuna. Eta jago saya marah. Bakal ele. Batur. Hidup jago. Wah. Hebat jago saya marah tapi keur aing mah moal bisa sanajan nepi ka mana oge. Patanang anu salajengeh. Nya eta patanang anu pamungkas. Dina dinten ayeuna Kakasih Gangga Sakti saking nagara Giri ka dasar tagening. Ya kaula. Yang teningali si buncir. Alah si buncir bawa anu newak punya. Operasi jelema goreng. Belah mana si buncir lah, duh jeung rame dia, duh aing jeung lalajo jeung teu puguh si buncir eueuh. Sini culik si buncir. Haduh jeung neangan dunungan juragan anom aing. Loh nyaan patih deuleu jang. Jagona luar biasa deuleu. Ayeuna tuh patanang ayeuna tuh jongkung gede tuh. Alah. Bangsa denawa tuh aing geus derdeui deuleu itu. Luar biasa deuleu. Heeh. Ye, si buncir ka mana? Cir!
Pati sarang patanang anu pamungkas. Nyata gangga sakti seret sumeredan panting pinantingan lir muning rakitan lir kuda papasangan. Hidup Jago! Dan kurang apa ya ningali hingkang semia pada ngalaga ya ingkang ngalaga hingkang semia ngalaga giri lusi lan paingan giri gunung lusi cacing paingan tersangka sarapuk semerang nyamuk edan. Kasaktian eta patih luar biasa goblok teh. Anjir aing teh di nagara teh gunung elehkeun lieu. Jo percaya diri tepi Gusti nu Agung Cilaka aing mah meunang bonus di dunungan ye. Pasti itu. Bisa korokan-korokan acan hei. Ngeh, lamun kisarana aing rek nyin rek kaperdaya. Rek katipu, perdaya muslihat. Hei, petugas. Abdi Gusti kade. Sare. Nai kula nusi pada tengaran teh Nai Lin cumuhun dengekan kumaneh Nai katingali aing eleh bieu katingali Gusti tah jeung tibatan aing mau paisan kosong maksana tingali Dewi Dahanawati anu pajangkeun di papanggungan anu mana tuh cari tuh anu itu ya yeah. Maksana kumaha tak eta Dewi Dahanawati lamun para badega keur lengah wayahna urang culik saudara oh saya bangga-bangga hayah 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 kan ka para penonton sadayana sanaos aya waktu masih kene siang nuduhkeun jam 1 siang nanging kumargi para patangna para patanangna para toset ye saya marak bakal ditutup wah naon atuh ditutup sia tong ditutup sia ye kurang kene sia para kecoh kaula tatah hari dagang can payu ye dagang yo. Ya kaula ye dagang tanah can payu cia. Sumuhun da patanang na parantos saep kana kumaha. Wa naon eta cia naon teh cia kaja. Mohon nanging patanang na parantos saep kana kumaha. Weh. Wawe sarana teh cia. Cik atuh naon eta cara kaja dangdut-dangdut atuh. Tembang kenangan atuh cia naon we.
sumping ya. Mana make sumping teh tadi gipan sih teh aya. Kuhun abdi teh beda kali teh pada jualan anjing. Geningan. Asa ngomong. Barang iraja ngadang masyarakat riweuh atuh irajeng raja nyaeta dahana dewa ngadamel serat disangakeun ku ieu patih kang Raden Dahana Kusuma. Kasep aman antosan antosan. Kaula nampi wala patra nyata ieu serati tuang raba. Oh iya iya. Bacakeun we naon lebetna duka mangga mangga awas ya punten punten kaula bade istirahat heula punten. Barang dibuka ku Raden Dahana Kusuma. Iya nggih. Ece sentre pertelang mang bolet. Dina ieu wala patra hartina serat. Ieu raja ngadamel aturan anu anyar. Yen saya marate kedah diteraskeun kitu kaayaanana. Kalayan patanangna dibebaskeun saha wae urang mana wae nu kumaha wae. Sanajan bodak angon cek paribasana anu tiasa ngalehkeun jago saemara. Bakal langsung ditikahkeun sareng Dewi Dahanawati. Nguningakeun ka sadayana para penonton. Aya warta gembira kanggo sadayana. Kabar gembira kanggo sadayana. Wireh ieu saemara langsung diteken ku Maharaja Prabu Dahana Dewa. Nyaeta unggalna yen saemara diteraskeun. Hayang ngabome ka si eta aing. Kalayan patanangna dibebaskeun. Saha wae urang mana wae nu kumaha wae. Cek paribasana budak angon anu mikahayang ka Dewi Dahanawati oge bisa ngalehkeun jago saemara bakal langsung ditikahkeun sareng Dewi Dahanawati. Ya. Mangga diantosan ku kaula 2 jam ti ayeuna upami teu aya saemara ditutup. Barang kadang ku budak kuncir anu jungalamun di nagalengan bari nyogaang. Barang ngadangu yen saemara teu dibebaskeun saha wae urang mana wae nu kumaha wae. Cek paribasana budak angon anu mikahayang ka Dewi Dahanawati maka ditikahkeun patu gilig ieu budak kuncir bade ngiring saemara. Atuh ieu budak kuncir melian dawala sareng astajing ngapikeun daftar. Tuhun arana wae si goblok. Tapi da minat teh hayang baso ngariung jeung aing. Aya pangabutuh arana ieu teh yeuh Gusti nang mana wala. Mang da wala. Mang da wala. Aduh, cir. Mang da wala. Di mana wae maneh? Eh, geus tuh kudu apa di mana wae Mang da wala. Aya berita gembira, berita gembira. Berita gembira naon dari maneh? Mang da wala da teh apa? Naon? Yah, Mang Dawala dangukeun, ye teh saemara teh Mang Dawala ayeuna mah dibebaskeun. Maksudna dibebaskeun Mang Dawala ayeuna mah saemara teh saha wae urang mana wae anu mikahayang ka Dewi Dahanawati sareng budak kaon bakal dikawinin ka Dewi Dahanawati Mang Dawala. Cir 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 cir. Tong ganjang-ganjang teuing cir teu ada. Atuh Mang Dawala atuh naon? Saemara dibebaskeun. Heuh Mang Dawala ge apal. Mae maksud maneh naon? Hayang ngiluan saemara. Allahu Akbar. Naon? Hayang ngiluan saemara. Maksud miluan teh naon? Hayang kawin. Jeung saha?
Yang Danawati Mang Dawala. Gusti Nu Agung. Cir, ieu teh saya marah. Nya saya marah abdi teh yang ngilangan saya marah. Pan dibebaskeun ayeuna mah Mang Dawala dibebaskeun. Hayang ngiluan saya marah. Cir, itu teh jago itu teh. Ye, tingali kumaneh punci raja-raja areleh. Komo maneh? Wah, rajane berlegu. Rajana wae lemah. Lamun ku aing 5 menit beset. Eh, teu meunang kitu jah. Hayang ngiluan saya marah. Mang Dawala yang ngiluan saya marah, Mang Dawala. Please Mang Dawala, please Mang Dawala pangdaftarkeun, Mang Dawala pangdaftarkeun. Hayang ngiluan saya marah, Mang Dawala. Cir, ulah cir. Saya teh leutik keneh. Mae leutik oge mah geus buluan. Lain urusan buluanana buluanana cir tapi ieu tepan ieu teh ah aing mah kadung di bawah sia-nya ampun atuh hayang ngiluan saya marah Mang Dawala aing mah cuma kana ngikin bisa teh disambung deui da puguh nyeri dilepas pegat da puguh berat naon ni berarau datang aing teh naon sih teh naon aya masalah naon lain eta si buncir naon ngahareun adi-adi goblok kek ulah wakandeung teh kumaha beuleum minat teuing sih teh ngahareuyan tanah ngahareuyan Mang Cepot naon sih obos punten kalian naon ulah eta si buncir naon ngahareuyan lain ngahareuyan leuwih ti ngahareuyan naon sia merokosa sia lain ku naon si buncir hayang ngiluan saya marah saya marah naon saya marah bogoh ka Danawati Allahu Akbar asyet teu ngaca atuh bon cepot pangdaftarkeun yang meuleuh saya marah hayang nyiduhan gue ada tampolong ieu hayang ngiluan saya marah yeuh dengekeun ku sia baba dengekeun ku jujur sia yeuh kudu nalipak maneh tempo ku sia raja-raja areleh ngiluan saya marah tas sia ngiluan saya marah hayang modar sia teh nah naon cina miluan cenah miluan kumaha kumaha lamun pae eta anu dipihareup aya jalan dipaehan ku aing mah doraka da aing hayang modaran di tadi oge mendingan cenah dipaehan ku Patih ulah jijing mah aing cir naon Mang Cepot eish bos naon sok bener mana hayang miluan saya marah ya hayang ini ngan saya marah abdi teh bogoh ka Danawati heeh ku aing lamun bener-bener mana hayang ngiluan saya marah keun ku aing didaftarkeun alah abah cepot pada pang daftarkeun oh. Alah alhamdulillah ya Allah nun abos teu meunang kitu jing mah aing jing sia mah komisi bae aing kumaha sayang we ya teh bener abah cepot teh heeh ya nun atuh sok adikeun duitna duit naon? Ih, apa nih teh waya uang pendaftaran? Uang pendaftaran? Oh, sabaraha? 3 juta. Sabaraha? 3 juta. 3 juta. Nya. Ya. Ku abdi dibayar 5 juta ya. Naon? Ku aing dibayar 5 juta. Dengikeun ku sia nyangka beunghar ka aing. Naon? Aing teh jelema sangsara. Naon maksudna? Yeuh, uang pendaftaran teh 3 juta, siang mere 5 juta, ti mana aing mulanganna 2 juta. Jelema bodoh. Aduh, ampun. Bodoh ka tulang-tulang sia mah. Aisyah naon goblok dari mah teu salah. Leuwih-leuwih ti karpet sia teh bodohna. Heuh aing di mana mulangkeun 2 juta kasih mulanganna. Teh kada ari pulangan 5 juta teh Kang Omang Cepot sadayana. Bonus. Bonus. Oh teh tadi goblok teh teh. Aing kitu anaman mah teh naon dieu. Alah. Beres.
benang dah wala jadi muli asin aing. Alah modar ya. Aduh ciri teh bener. Emang daftar kan ciri orang depan daftar ke ciri. Anjir aing lo saya marah oi. Alah beres oi. Tosan ku kaulah kirang langkung 15 menit deh. Upami ta aya anu daftar dina waktos 15 menit ka payun, yakin ieu samara bakal ditutup. Sokanya daftar ka daftar dah. Mo sapro bisa rek daftar pas sapro. Mo jabrik. Bisa rek daftar. Aya nu ngagajleng nyata Astra Jingga lan Dawala kaya lapangan ya abri saha abri Depok kita Depok mang saha salira Gatot Subroto. Nah, rupa-rupa teh aja lemah udah datang ke dia. Be ngesnukir dewa. Mang, bulan, badai daftar, sumohon bulan. Anu peng kemarin, sumohon bulan abdi badai daftar. Saha kekasih dan nami saha. Iqbal. Iqbal sumuhun. Anu pengker Didin. Pantes berapa pantes. Bayar udah pantes. Halo saya Didin euy. Bade daftar mang, sumuhun lan. Bade ngiring samara sumuhun. Saha mang? Sanes. Anu pengker Didin. Sanes. Saha anu bade daftar teh? Abdi mah bulan Iqbal mah calokku ieu. Calok bulan. Abdi mah macomrang, abdi milarian ieu we komisi. Lantara bulan abdi mah pangdaftarkeun, oh mang daftarkeun, sumuhun. Saha aya kulan wargi abdi tong sebut wargi goblok ieu teh. Batur kitu ieu teh pamit di bieu. Nya. Oh saha aya kulan mah ningiring saya mara. Sumuhun saha namina nya budak buncir. Budak buncir sumuhun sumun budak sumuhun mang dan itu saya marah mang sumuhun sana saja sumuhun iya saya marah teh kanggo jelema gede mang jelema dewasa manya budak buncir kudu ngilang saya marah ye apaan saur salira geningan dina aturan saha wae urang mana wae ti mana wae sanajan budak angon bakal amun ngalehkeun jago bakal dikawinkeun apa na ya eta budakan naon bedana budak angon jeung budak kuncir kan budak-budak kene lamun dirinya budak leungit berarti teu bisa ya kitu Didin lah oh saya mana tuh mangga budak kuncir lah cer cer mang nabara bisa bisa cer iya beres nah iya bulan tak kuncir teh bu gusti nu agung iya nu ngerin saya marah teh cuman tak iya budak kuncir bulan kita bener mang saro saya kuaden buncir oi mohon goblok sih teh oi ulan gitu ulan oi bener anjir rek ulan saya marah mohon oh mohon maksud anjir milan saya marah pokok kasaha Nanawati wani kajago saya marah kajago saya marah nawani ente kain
Ah, ulah jelema nu terepae mah kieu. Sok nineung jelema nu terepae mah. Anyeun geus teh galara teh gapati. Tos. Bener? Hah. Teu sieun ele. Tos. Mana jagona datangna buruk geuleuh cangkeul aing nya. Tuh, da ulah jelema rek teh payah mah kieu, da ulah. Debok usia. Ketarik ke omongan teh. Asia kumaha jo teh payah heuh sok deungdeung moal harepan sieu. Nya minimal pasiksa ka bangat teh. Mangga atuh dihaturkeun ka paman Ati. Dahana sakti dihaturan ya. Kana yaga kumargi imurang kali jago saya marah kada disesuaikeun. Dipiringna terserah weh nu penting ka imurang kali weh. Mangga, mangga. Terlat pisan ampun. Lima rupa-rupa warnanya. Oh, kuda yang jenuh gelo, goblok. Nah, jadi lagu jadi kita. Sah, nuh yang keluar saya marah. Tang bari seri, pemana tuh? Maka jeng kawitan naik balonku itu kemana teh? Anu ngilu saya marah sa etar tukang. Sanes abdi mante. Anu pang tukang na? Sanes. Saha? Aing. Itu bebenyit. Sumuhun paman. Ay, kumah itu. Baikan dipilih ke balonku. Kebeda-beda teh, itu benar. Iya paman teh yang wanian lintang ti iya nawungku nuwanian ke paman. Oh dan wanik atau manian ukil. Paman, etang-etang manyangkeun waktu saya karunya nu dagang. Iya, mah etang-etang we karunya nu dagang, paman. Bagus bae tuh, cir. Sana teh. Mun cir. Cir. Hoi. Itu bener maneh teh wani ka aing. Ah, eta maneh wani teh ka aing. Tuh, da kitu wae, da bulan nu ponok umur mah. Ai sia ka si malaikat, ka si pangeran, ka batur teh ponok umur we. Oh jadi ya teh kilo saya marah. Ah. Naon sababna? Bogoh. Kasaha? Nanawati. Wanian ibu dang. Elehan mane. Tuh, dola ngomongnya tadi sebagai ngasih ngaco aja. Lamun ieu mah keur ngahanyu jadi budak teh. Geur nanya gitu. Cik aling, atur ruang aling. Aling, kula. Mangga sae, mangga. Cir. Kumaha Mang Dawala? Didoakeun ku Mang Dawala cing meunang nya cirnya. Mang Didin ngadoakeun. Nya Mang Didin doakeun ku Didin. Bun Cir cing meunang nya, Omat. Amin Mang Dawala, amin. Cing hasil. Nya Mang Dawala. Aling. Sae mangga. Kan? Ma. Punten ye. Naon? Tong tarik teuing. Dengarana ge murang kali. Nya ieu teh geukeuh wae da ku abdi ge disare. Geus leuleuh apa kaul apa? Ulan apa? Saya mah ngatur permes kan. Mangga bangga. Hayu Iqbal buru si teh. Hari Bang, saya saran teh Iqbal. Oh, nun ba. Saya mah. Ma bos. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naon teh? Sakedeung deui sia bakal modar sih. Iya bener. Naon? Sakedeung deui bakal modar maneh. Leuleuyan sih. Inna lillahi wa inna ilaihi tarik ka maneh sih. Hayu kieu teh ka siap sakedeung deui maneh. Didoakeun dewek nya. Maneh ditu di akhirat cing betah. Nya. Eta maneh padung rek ku awir ku kai. Ya. Ari ieu teh sewara teh mayar henteu. Gratis. Ah, eta 5 juta ka dieukeun. Ish. Teu bisa. Ari Mang Cepot mah geus bisa ilmu anu disebut antal mautu qobla mautu. Hartina
kudu bisa maot sacana pae hartina ku bisa nyawang kana pae pageto. Tak ieu duit 5 juta teh sebenarna dewek teh apa si lain teh sagedeung di modar. Tak ieu 5 juta rek dipulasara ku dewek pake mulus sawara maneh. Bisi maneh teh hayang diboe teu ku boe biasa ku kain kapan, bisi hayang make kain jin atau kain batik. Udah baik dipanggilkan atau kain paranti baligo. Udah baik pakai terpal aduk. Udah ada tiis gini cu. Aku mau mang cepet ya. Aling. Saya ulan. Pun jadi ulan. Mbak. Itu gak saya asa. Ngarana guys saya marah. Jebret we. Nyalah tante budak. Sumuhun budak nama. Ngan pun ten cepelak. Iya budak teh cepelak. Kapan narek ngadek. Mang, dan sungut orang penting bau sudah. Bos semua kan, pengis. Iya, modar. Tong tarik ting meman karunya murah kali. Apa. Jir. Hai. Bener maneh wanita kaula. Eta maneh wanita aing. Uluh ibu dok. Uluh ya kolot. Tega lah, Jir. Tega. Pati. Tega. Sok, rek nyerang atau diserang. Eta mani serang ajir. Oh sok, teta nyerang aing mah. Aing mah hampang birit di lemana teta nyerang sok. Cik tengah cintarik sir. Oh sok, orang aing mah sok. Sok tengah. Oh, kerian helak aing. Iya, wap, wap, iya. Oh, Allah. Nyeri cir. Nyeri cir. Bobodohan goblok aja nyaho. Hebat maneh. Ya aing teh atuh. Wes. Oh. Bodaran. Kalangka dicoo. Dicoo mah gedean. Bibina teuing. Kurang tarik. Sama anjing terame. Daun. Cing tarik. Sate. Di muyang anjing ke kolot teh. Aduh itu. Namanya mau musuhin kolot aing. Dulur air lain, paraya lain pan musuh. Syok. Rasa. Ini rasa di pencetan. Iya mau bunyiin. Iya kolot. Bila-bila teh. Ini yang sakit, teteh kamu teh. Yeah. Sok, saya rasakan. Ada stiker sayang tumam parah. Iya pak, ini kepret yang tenaga salit ngadak kanak sing siremun sawah kawang. Aku rewas ya pak. Sok. Iya. Nah, nyerinyaan, karasa. Don. Orang atas. Kang, hari ojek dong kan dia wakil. Tutup. Kok keteng nih anak. Han ningali. Kok keteng nih anak. Han ningali. Ningali hengkang samia pada ngalaga. Ya ingkang ngalaga. Ingkang semya ngalaga. Giri Lusi lan paingan. Giri Gunung Lusi cacing. Paingan tersangka serpuk semerang nyamuk. Goblok disyo.
anak jin murus terima teh. Kurang ajar sih, kakara aing nampi tampilingan ka kenyem sawak-awak. Aing dipalangkeun bika kolelengan kieu. Dewa disara jeung tibatan aing kudu eleh ku benyit. Aing rek ngagunakeun ajian pamungkas aing dina ajian gelap ngapar. Lajeng. Ieu patih ngagunakeun ajian nyata ajian gelap ngampar. Anak-anak pananganna semu beureum. Nawiskeun tanaga jero muncak dina ieu dua panangan. Cinan daku mamrat madugia malara. Cinan daku mamrat madugia malara. Ngawas tekan di gelap ngampar. Ajar gelap ngampar. Iya, bos. Penas tikar sayang kumampara. Ia budak pun sirit dengar dening ajat ajian gelap ngampar. Nimukeun sorang ngabeledug gayaan anak. Atuh seueur anu nonton nutupan mata nak panjen margi tetega. Ningali ia patih kagunakeun ajian pamungkas. Sadayana geus soak ningali budak buncir namru. Itu kaayaan anak. Gelap ngampar. Kompura cir, kumaha jago teh kumaha teh, oi. Kawas ka bubunyi teh, oi. Kompura puncir, hampura puncir, hampura. Hei, badega, badega. Mawa blankar ka dieu badega, bawa ieu. Bawa mayit si puncir badega. Badega. Bawa tong tulus berega bawa opi we ka di opieun cir hei ai setan naon ya katingalina goblok sia setan sia nah naon cir hei aing teh teh ajian pamungkas huh? Ajian pamungkas lumayan rada peureus euy lumayan. Oh, rada ngasih tetangga lantai lumayan. Ajian pamungkas itu? Oh. Atau wadah, meren? Nyawa. Ah, teramanya ya. Aingan siapa pamungkas? Oh, cici itu. Aimana ajan? Baro-baro. Wah, cir. Ah, aingan pamungkas. Cir, tong pamungkas itu seberapa itu, cir? Ah, sok. Ya, pati di kepret ku ya, budak pun, cir. Iya, iya. Lelestri kapuka ibu nanir kapas kahujanan kapiuhan atu namru di satengahing alun-alun sadayana anu nonton surak anu tadina teh simpati ka ieu budak puncir ngadak-ngadak jadi simpati anu ngalung-ngalung topi wae aya anu ngalungkeun kantong aya wae anu ngalungkeun pamajikanana rasakeun sogiat. Hidup bocir! Hidup bocir! Hidup bocir! Gusti! Aman! Lain jelema! Lain jelema! Bocir! Aduh, Gusti Agung! Anjir! Si buncir tersangka! Mang damala! Terus tidak akan hebat sih di kumaha di kepret Gusti nu Agung buncir teh sangka mana jagoan cir aduh ari Iqbal ka mana astra jingan nyumput di hanapeun panggung bari jing nyabutan jukut bari ngagigiwing orang nu pae. Ha
rinangan kasibukan ngasta juga mit asra juga micin ka era itu kayaanana tulami-lami pesabab kedah kaluhur kewajiban anak kedah kaluhur cier gening obos is tekengin nyebut obos tekengin A.A. Iqbal nguningakan kasadayana tak iya budak kuncir teh pun adi pun adi itu pun adi aduh gusti nagung kuncir nah udah cekai oge ulang ngeherian si kuncir gitu tak heh mane is aing mentuk kita tariganya si kuncir aing menyetirnya aing goblok dan aing goblok mohon abdi goblok ieu teh paman teh heureuy moyo heureuy getihan deh Wirbendra barang nujuana pamuseur sadayana ningali kaanehan ieu budak kuncir meunang saemara atuh Dewi Dahanawati kapopohokeun ku sadayana atuh para denawa maksar bade ngiwat gede Dewi Dahanawati nanging katingali ku salah sawios patugas atuh riweuh kayana ladabadon Dewi Dahanawati kepung ku buta-buta Dewi Dahanawati kepung ku buta-buta aduh cilaka budak kuncir abdi tulungan heula tulungan tulungan naon Dewi Dahanawati dikepung ku buta-buta alah kurang ajar sia kabogoh aing kurang ajar awas sia iya ma ka mana be oh etang ning ma dewana geningan urang teh tadi tengah hiji jeung jin iprit teh mah mang abdi kulan urang ya urang naon urang Iqbal kulan cing jujur ka kaula naon saha eta jelema sabenerna jawab cing nemutkeun A Iqbal kumaha walai uninga saha eta jelema bener saha eta teh si hulek cik sate nami teh Didin cik sormang Didin saha eta teh upami salir apa nama eta teh Spiderman Sarman Sarman paman silaka paman silaka Dewi Dahanawati di paling kuai Aina stiker sayang tumampara iya iya barang iya gangga sakti bakang iwat Dewi Dahanawati Aina nyabet di awang-awang lir sata bana sata hayam bana bana wulor lir hayam serbet tinggulan iya iya tuki gangga jengkang ngeluarkan ketih halamaran iya senopati iya bangkat Siapunten. Dewi Dahanawati barang ningali budak kuncir anu meunang nangis ngajerit maratan langit ngojak maratan jagat malum terido anjeunanana bari dikawinkeun jeung Bangkong Korodo nyuuh di bayunan ingkang rama Abah, lamana wajib payahan kaula payahan. Payahan kaula payahan lamana wajib.
naon nyai ieu jeung depayahan iki jiga ka algojo. Jeung tibatan namana bae kaula kudu kawin jeung Bangkong Korodok batalkeun. Batalkeun, batalkeun manya kaula kana boga salaki ka Bangkong Korodok. Saha Bangkong Korodok teh nyai? Si budak buncit. Ish, teu meunang kitu nyai. Saurman, saurman eta teh Bangkong Korodok. Deudeuh teuing nyai eta teh lain hinaeun. Mangga, mangga ngaramah de wajib bade bilu ka sahana ka kaulana ka eta budak buncit. Da teu rido isin kaula kedah nikah sareng kitu kumaha saur rencangan kaula? Ampun, ampun kaula nun. Pangapunten kulan. Teu geuning. Tobat ramada wajib munur nyai. Datang niratang ademang. Datang niratang ademang. Ewuh mau kuling anrana. Hatur lah ditarima mah ulu aya karaton ni hurung herang kieu gede milik Cibunsir goblok kieu iraha di mana dikawinkeun maharaja tingali kurang mana wajib tingali tenang nyai kulis kitu da wewena bleuy Buncir abdi bapa mertua Ari eta dipengker saha abdi ulun Iqbal rayina ulun Iqbal simuhun petukang Didin abdi asisten ieu budak buncir asistenna simuhun iraha abdi bade dikawinkeun Buncir abdi kulan kaula teh heula ngahaturkeun siwunuhun laksa ketika bingahan ka anjeun anu geus bisa nyalametkeun anak kaula tina ancaman para denawa. Nya eta mah kawajiban di sim abdi we kulan salaku calona anu kedah ngalindungi istrina kitu kulan. Nuhun Buncir. Sami-sami. Da dibantosan ku Iqbal. Cicing bal teu ngomong. Saek kulan. Buncir. Iraha abdi kawin? Ieu dangukeun. Aika ngaranan kawin teh hiji kejadian anu luar biasa lain heureuyan. Timalan hiji kejadian anu sakral ari jadina kawin teh kulantaran aya daek ieu daek itu purun. As jadi itu purun ieu daek hartina cinta jeung cinta. Tapi lamun hiji teu bogoh, hiji teu cinta kaituna teh bakal awet rajet. Ai awet rajet eta teh dibenci ku pangeran. Pangeran teh teu resepkeun perpisahan tapi teu resepkeun oge lamun awet rajet. Laras. Tah jeung tibatan engke can katalian ku akad nikah nemu mening ayeuna we. Ieu kawin teh teu tulus Buncir. Ariana geuweuh. Maksudna teh ieu anak kaula Dahanawati teh hampura teu bogoheun ka anjeun. Jadi eueuh pertikahan teu budak Buncir. Jadi teh pangawin teu tulus. Henteu Buncir. Mang Nawala. Cir. Hayu urang balik Mang Nawala. Urang balik Mang Nawala. Buncir ku kaula bakal digentian ku harta kekayaan sebelah negara ku kaula dibikin. Paralun anu kasuhun ampura anu ditedawan ningali nu kapamri. Dunya kang uji si mabdi sanes udagan da abdi maksakan ngiring saya marate ku lantaran bogo ketuang putri. Hari itu bogo mau putri nanti nyopi wakami mara. Ya gini gila manu goreng sekiya bang lewal aja manu sang karatri kiki cik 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 cik
Sid. Kuring teh kadidinya teh euy baraya lain. Dulur lain. Wabuh ge kakara tapi nempo kieu mah aing teu ngeunah ciri. Punten, punten. Saha? Punten kula ngananganakeun nami abdi Dawala Didin Pahrudin. Dawala Didin Pahrudin sumuhun. Tempat tanggal lahir abdi di Subang. Jenis kelamin tidak tentu. Hobi macam-macam. Jodiak keseleo. Kemake kasa. Mang tong loba heureuy. Kieu ye. Abdi mah bade narose sakedik kasalira nya ge pangkat di SIM abdi TRT RT acan. Tapi di SIM abdi apa kana saeutik-eutikan kana urusan hukum. Naon? Abdi bade naroskeun kasalira dupi salira. Parantos ngadamel aturan anu anyar ketika eta saemara bade ditutup naon unggalna. Leres salira anu ngadamel. Memang kaula anu nyieun-nyieun surat di tanda tangan ku kaula. Kumaha eta aturan anu anyar teh? Unggalna kumaha? Jadi saemara teh bakal diteruskeun, diteraskeun. Nya. Yeah. Lajeng saemara diteruskeun. Oke. Patanangna dibebaskeun. Bebas kumaha? Bebas saha wae urang mana wae, ti mana wae nu kumaha wae. Ceuk paribasana budak angon anu mikah hayang ka Dewi Dahanawati, oge bisa ngalehkeun jago saemara bakal langsung ditikawinkeun jeung Dewi Dahanawati. Tungtungna we. Bakal langsung lamun ngalehkeun jago saemara bakal langsung dikawinkeun sareng Dewi Dahanawati. Di dinya aya teh tercantum lamun bogo. Teu aya, teu aya, teu aya. Nah, tulen kawinkeun. Apaan anak kaula teu bogoheun? Urusan bogo jeung teu eta nomor 2, tapi hukum kudu dijalankeun heula ku anjeun. Sabab ieu undang-undang anu kaluarkeun ku salira berarti eta teh tos ngajadikeun hukum. Satiap hukum kudu dijalankeun. Lamun teu dijalankeun aya sanksina. Pada anjeun pangkat raja eueuh nu nyangsi, aing nu nyangsina ka dirinya. Hukum dijieun ku sorangan, dilanggar ku sorangan, pedah angkeut pangkat raja. Yeuh adi teh keur sararea deuleuh. Kabina-bina teh pada si usir jelema sangsara, pada si usir jelema goreng patut. Eueuh nu kebah ku hukum oge, sanajan anjeun raja, aing katempo salah menyesala. Cing inget hukum lain pribadi, pribadi lain hukum. Cing balik ente jadi raja teh euy. Ih. Ini ya di jagat pawayangan aya pengadilan anu pangluhur luhurna. Nyaeta di payuneun Otipati Jagatna Taraja Triloka diharepeun jeung Adipati Dawala anu bakal jadi pengacara si Usir. Naek ka sawarga jeung aing hayang. Naek baning jeung aing. Era anjeun nanti ngawin ke si Ucir kan tuang putra ka si Ucir. Dumeh kieu bentukna era. Justru anjeun lamun teu ngawinkeun si Buncir ka Dewi Dahanawati, tujuh turunan anjeun bakal dicap jadi pamimpin anu sulaya tina baya jalir tina janji. Aib tujuh turunan anjeun. Ulah nyelukeun dewan sia. Tapi lamun anjeun ngawinkeun si Buncir, berarti anjeun teh sagolek tangkek sacanggeureun pageuh, bakal kaangkat harkat derajat anjeun nya anjeun jadi raja teh, estu ning jadi raja adil Palamarta, jujur tekadna ucapan jeung lampahna. Bakal kaangkat harkat derajat cap jempol anjeun. Sakitu teh SIM kuring Dawala Tampu Bolon. Pengacara. Tah. Nyamar di dinten ini. Nyai Allah nun kaula ramada waji kadang ku salira geulis aku ping kaula nun kumaha numutkeun salira nyai malum ye Dewi Dahanawati oge sanes istri biasa-biasa anu parantos ka didik didikan atikan
rohani lan jasmani. Ramana soleh, putran nage soleha, atu barang ngadangu aturan anu parantos didamelku ieu raja, atu Dewi Dahanawati kalayan ikhlas manah ridho galih. Sujud di payuneun ieu da kunci. Punten kaula nung, mana mangga budak kunci. Bari disik-sik dina macai, dicacak di walang-walang, kaula nyangakeun sadaya-daya. Hapunten, hapunten sacara hukum kaula parantos milik salira. Bari sik-sik dikunyit-kunyit, dicacak di walang-walang, mangga teh teuing panutan kaula. Aneng ai teh bogoh maulani. Da kang oge ahli mae beungeut jeung hareup ati mungkir mah. Wah kaula ridho budak kuncir. Teu kapaksa neng. Henteu. Laras neng. Henteu. Sawios boga salaki gigi kieu rupana jiga bangkong korodo. Sawios salira bangkong korodok jaluna kaula bangkong korodok bikangna. Aduh sing horeng gawe jeung bangkong teh tadi jeung teh. Mangga pinas diker sayang tumampara. Ku kaikhlasan jeung karidoan. Atuh ieu budak kuncir leungit geri anu seak tilang warnana sia tengah jang elek jadi Gatot Kaca kitu kaayaanana. Tobat. Wes. Wah, anjing. Gusti. Obat teh ingetin saha, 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 ieu teh saha. Sarua we, aing ngeneangan seuneum mamawa obor deuh. Gusti nu agung. Udang Iqbal. Allahu Akbar agan. Agan. Gusti nu agung cepot lan saha buronan teh batur nu bandar narkoba teh saha batur nu bangsat hayam teh saha si batre ampun akan ampun mun bae pot kau lagi apa pot. Buah kieu kaula lamun teu digembleng ku anjeun. Nuhun agan, nuhun. Cek aing oge teh tadi teh budak kuncir di Gatot Kaca sia mah. Da sia mah teh nyaho ah Iqbal ganing sia ah. Iya. Ieu teh saha? Ulah ieu teh saha? Da ieu teh ngeunakeun ulah ieu teh dunungan abdi. Nya eta pangarsana juragan anom Gatot Kaca panglima angkatan tertinggi nagara Amarta. Nyai geuning ieu teh Gatot Kaca. Tobat deing ini ngeteng Kang Gatot Kaca Kang. Aduh wey. Jangan sekali-kali kau deketin anak abah. Bungguh air. Tobat, tobat deing ingat tikahkan Rama Dewaji tikahkan. Tikahkan, kau lah tikahkan Rama Dewaji. Tidih tingnya ganeng tikahkan. Hari nu bakal nikahkeun anjeun mah nya puguh aya petugasna anu sebut lebih atawa naik. Ama mah nu bakal jadi wali keur anjeun Dahanawati nganti ayeuna we ama rek ngadoa. Mudah-mudahan Dahanawati Gatot Kaca manjing kana kulawarga anu sakinah mawadah katut warohma. Ya. Sakumaha endahna basa moal bisa ngagambarkeun juragan anom anu kiwari tresna munggaran langsung nikah. Mudah-mudahan itu jadi ciri nyata kang muka dua mempelai nyata neng indah sareng Cep Ajri mudah-mudahan jadi kulawarga nu sakinah mawaddah atut warohmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin jang. Sakitu we sakali ini mudah-mudahan kulawarga pangarsana Bapak Haji Kaming sanajing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Selamat anu nonton, selamat anu ditonton, sakali selamat tetap selamat sakitu ti putra.